Bismillahirrahmanirrahim. Walaya juzu sarang temunang naon Allahumma gfir li jami'il muslimina jami'a zunubihim. Lafad Allahumma gfir li jami'il muslimina jami'a zunubihim. Allahumma ya Allah atanapihe Allah igfir muga ngahampura Gusti li jami'il muslimina kasakabeh jalma Islam jami'a zunubihim kana sakabeh dosana itu muslimin. Pangna teu meunang teh li wujubi tiko di dukhuli ta'ifatin karena wajib nekadkeun asukna hiji golongan minal mukminina ti jalma mukmin ti jalma iman annaro kana naraka walau wahidan jeung sanajan bukti itu ta'ifah teh eta saurang. Wama jeung perkara zukiro anu dicaritakeun itu ema yunapi zukiro eta nganapikeun itu emahi kana itu dukhul. Bihilapi igfir li jami'il muslimi nazunubahum ku perbeda lafad igfir li jami'il muslimi nazunubahum berarti Allahumma gfir li jami'il muslimi nazunubahum nuwuh teh lafad jami'a zunubihim lafad jami'ana awig fir lil muslimina jami'a dzunubahum atawa lafad igfir lil muslimina jami'a dzunubihim berarti ieu mah eueuhna lafad jami anu antal kana al muslimin bihadzfi lafdi jami'in kalawan dibuang lafad jami'na jami'ina ya. Fi ahadi torofaini dina salah sahijina dua torof dua tungtung atau dua tempatnya kama kolahu kama sepertikan perkara kola anu parantos ngadawuhkan hukana itu emas saha asibromalisi imam sibromalisi titik. Wa amma du'a'u sarang anapun ari doa ari ngadu'akan li sultanika sultan karaja bihususihi kalawan khususna itu sultan fala baksa taheta henteu naon-naon naon bihi itu doa kalawan itu doa idza lam yakun di mana-mana henteu bukti bihi eta tetep dina itu doa teh naon mubalagotun mubalagoh nga banget kan fi waspihi dina nyipatanana itu sultan wa khurujun jeung kaluar anil hadi tina batasan kal adili sapertikeun anu adil al mu'ti anu mere kullazi haqqin kana saban-saban anu ngabogaan hak haqqahu kana hakna itu zi haqqin allazi anu layazlimu anu henteu zalim itu lazi pahadza ta'ari ieu mubalaghah teh makruhun eta anu dimakruhkeun illam yakhsha lamun mah henteu sieun itu si khatib min tarkihi tina tinggalna itu doa dororon karena madarat au fitnatan atawa sieun jadi fitnah wa illa jeung lamun mah henteu itu lam yakhsha wajabatah wajib itu mubalaghah kama sapertikeun perkara fikia mibadin nasi dina nangtungna sawarehna jalma nya sawarehna ti jalma atuh libadin pikeun sawarehna deui titik.